Non ieu. Aduh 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 si emak nuju di geolkeun ci tadi di ayun-ayun panik ayun-ayun puntang. Aya deui bae emak emak ngageol. Eh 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 ih ih. Si, si, ya tadi pakai baju biru masih emak, ih, jaipongan, geolkeun mah. Eh, eh, asik. Ayun-ayun puntang, ayun-ayun panti, si emak-emak panti geolkeun. Ieu ngeunah ieu emak-emak. Duaan ayeuna mah nya kamari mah sorangan. Aya tambah personil hiji. Isukan mah sigana sa RT nya lobaan. Geolkeun geolkeun. Nu ora ulah eleh ku nu kolot.